sama dengan membiarkan dosa-dosa yang mereka lakukan itu juga sampai kepada diri kita. Jadi tanpa terasa, ketika kita nanti ketika mau ditimbang amalan urang, ngarasa urang teh puasana alus, salat na alus, hajina geus bulak-balik, umurna komo, sodakohna pagedena wae. Ketika orang berharap semua pahala itu ada di depan kita, nanti ketika ditimbang memberatkan bagi kita, ternyata hampang. Kamana? Ternyata lebih berat ketika mana ngantepkeun dosa riba, ngantepkeun ujarina, ngantepkeun anu aborsi, ngantepkeun anu mabok, ngantepkeun korupsi, ngantepkeun jelema penguasa anu teu nerapkeun hukum Islam. Alhamdulillah, dan kebenaran mah pasti milik Allah dan pasti akan diterima oleh orang-orang yang mempunyai pemikiran dan hati yang bersih. Ya, jadi kebenaran dari Allah itu tidak semata-mata sampai dan diterima oleh setiap orang. Hanya orang-orang yang menggunakan akal saja dan berhati bersih dan tulus yang bisa menerima kebenaran itu. Tidak berdasarkan kasta, tidak berdasarkan status sosial, tidak berdasarkan keilmuan, tidak. Itu adalah hak prerogatif Allah, siapa yang bisa menerima dakwah ini. Sehingga tadi teh salah satu penyebab tina teu jelasna aturan teh tadi saur singkuring kasus sapertos kehamilan di luar nikah teh menjadi hal lumrah anu akhirna janten naon? Janten masalah. Maknya sih orang sebagai muslim ari dina masalah salat, dina masalah ibadah, dina masalah haji misalkan saum dan sebagainya diatur, nah ari dina pergaulan tadi diatur. Orang sebagai manusia baik laki-laki ataupun wanita itu mempunyai naon? Potensi atanabi goriza. Nyapanya Kang Yano nama sumping merenang aya ngulas sekediknya bilih asing teuing gitu nya. Karena pembahasan ya, dan di pertemuan satu acana dibahas tentang bahwa manusia baik laki-laki dan atau wanita teh ngagaduhan goriza. Jadi setiap manusia teh tos ngagaduhan goriza atana pinaluri. Nyapanya janten baik istri atau napi pameget ketika dilahirkan ku sepuh urang, ketika ngagubrag ke alam dunia ti gubrag eta maka orang tos ngagaduhan naluri atanapi goriza. Ketika timbul goriza, mereka menyalurkannya dengan cara yang salah. Maka Islam mengatur ya bahwa manusia tadi dipasihan goriza barisihan naluri, maka kumaha nyalurkeunana supaya salamet. Nah maka uih deui kana penciptaan manusia bahwa diciptakeun manusia diciptakeun naon teh berpasang-pasangan nya, diciptakeun naluri urang gorijatun naon teh kangge naon bagi manusia teh kangge tadi ngalangsungkeun katurunan. Karena setiap tadi baik muslim ataupun tidak muslim gorijah tadi teh aya nyonong dia diri-dirina teh, tapi anu ngagaduhan konsep pemikiran nu sanes salah satuna orang-orang nu sekuler mah bahwa gorijah tadi itu disalurkan hanya untuk apa? Kepuasan, hanya untuk dipenuhi, untuk happy, untuk suka-suka ya. Sehingga lamun berbuah teh bahkan ayeuna mah dugikeun ka kumaha supaya kasuka tadi teh tersalurkan tapi tidak timbul beban. Nah maka manehanana aya ayeuna mah disebut free sale ya. Tidak menutup kemungkinan sesuatu hal ya di negara anu namina demokrasi mah sesuatu hal anu memang suarana besar, desakanana besar, duitna besar, maka biasanya sok jadi undang-undang. Nah merenanya lamun hal eta tadi ku urang henteu dicegah, hal tadi ku urang henteu didakwahkeun ka tengah-tengah masyarakat,
maka kondisi tadi teh bakal naon? Bakal terus bahkan bergulir makin luas makin banyak. Nah maka insya Allah salah sawiosna orang dina kesempatan ayeuna kangge masihan terang ke masyarakat gitu kan, bahwa dina Islam milih jodoh teh seperti kieu ketayana naon sababna, nah gitu kan nantina disampaikan ngajaga keturunan gitu kan, nasabna sing jelas gitu kan dan sebagainya. Nah sementara riskan ayeuna mah tos teu kadinya ayeuna mah. Bahkan mungkin di antawisna orang-orang tua ayeuna ge tos teu memperhatoskeun kadinya. Ya, ketika murang kalihna bahkan sakedahna dina Islam kan upami urang ngagaduhan murang kalih tos manjing ya, manjing bade lebet kana jenjang rumah tangga gitu kan, sakadasna urang teh naon nyiapkeun mangneangankeun gitu kedahna mah. Setiap kemaksiatan yang terjadi hari ini ya, setiap kemaksiatan yang terjadi hari ini baru dari sisi sistem pergaulan saja tos sabaraha ratus pergaulan Pak anu bakal ka urang naon ekspor dosa. Lamun urangna naon cicingeun, lamun urangna eueuh aya niat itikat usaha pikeun ngarubah kaayaan tadi. Kembae anak batur ieu, kembae lain urang ieu. Nah perkataan-perkataan seperti itu insya Allah ya sama dengan membiarkan dosa-dosa yang mereka lakukan itu juga sampai kepada diri kita. Jadi tanpa terasa ketika kita nanti di yaumil akhir dibangkitkan di yaumil hisab wazajanya, ketika mau ditimbang amalan urang ngarasa urang teh puasana alus, salatna alus, hajina geus bulak-balik, umurna komo, sedekahna pagedena wae. Ketika urang berharap semua pahala itu ada di depan kita, nanti ketika ditimbang memberatkan bagi kita, ternyata hampang. Kamana? Ternyata lebih berat ketika maneh ngantepkeun dosa riba, ngantepkeun ujarina, ngantepkeun anu aborsi, ngantepkeun anu mabok, ngantepkeun korupsi, ngantepkeun jelema penguasa anu teu nerapkeun hukum Islam. Itu Pak. Maka tadi saur abdi di awal asareus gitunya. Alhamdulillah. Dan kebenaran mah pasti milik Allah dan pasti akan diterima oleh orang-orang yang mempunyai pemikiran dan hati yang bersih. Ya, jadi kebenaran dari Allah itu tidak semata-mata sampai dan diterima oleh setiap orang. Hanya orang-orang yang menggunakan akal saja dan berhati bersih dan tulus yang bisa menerima kebenaran itu. Tidak berdasarkan kasta, tidak berdasarkan status sosial, tidak berdasarkan keilmuan, tidak. Itu adalah hak prerogatif Allah. Siapa yang bisa menerima dakwah ini? Ya, Abu Lahab tidak jago fasih bahasa Arab nanti resta jangan. Itu bisa nerima tak? Tin hidayah ti ibu sampai ke Rasul. Di bawah heulana eta bahasa Arab geus fasih jago. Jadi ulah geningan cenah nu bahasa Arab geningan teu narima, ai urang teu bisa bahasa Arab bisa narima. Tadi teh ya, bijahal we ge jauh bahasa Arab masuk neraka. Ya, Bapak Ibu Bapak rahimakumullah ikhwan fillah. Anu kaopat tadinya atas apa tanya? Anu kalima supados aya waktu kangge tanya jawab. Oke, bagi seorang istri ya itu dilarang keluar rumah tanpa izin suamina. Alah, iku mah yen tos dalem istri osok istri-istrina suntangan izin papih. Naon deui? Beh. Abi ieu bade ka pasar heula.
kan. Nah, kenapa gitu kan? Karena kita itu menanggung ya setiap dosa yang dilakukan oleh istri kita itu kita nanggung. Kehidupan masyarakat ayeuna kadang-kadang asana teh leuwih loba kene awe dan pamegat nusieun ku istri. Cik di antawisna abi rek ngalakukeun survei ieu teh sabaraha urang ieu. lain isi nusieun ku carogena ieu mah katinggalan teh da. Ayeuna mah teh gitu kan. Bahkan ningali teh ka preman-preman poluntang-polontong di pasar di terminal kerewek mah ku istrina ieu dia ngeluuk ieu nuturkeun gitu tah. Gitu kan.